yakin sim kuring bapak-bapak arangkat ka dieu teh kalayan ikhlas ridho karena Allah hoyong talabul ilmi sareng silaturahmi amin ya Allah ya rabbal alamin. Lamun sohibul bete nyuguhan ka cida apunten masya Allah alhamdulillah. Ini satu bukti pengorbanan. Cinta perlu pengorbanan. Terus dalam derajat tertentu cinta itu perlu pengorbanan para sadaya. Tak iya urang sadaya wabil khusus Bapak Anggi ngayakeun walimatul khitan adalah bukti dan upaya bahwa beliau dan urang sadaya mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdi janjikeun ku Allah sareng Rasulna man ahya bi sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna para lagi ngajina ye rada serius aya nama dari mengeuri wae ieu masalah khitan gitu kan judulna ge walimatul khitan leres walimatul khitan. Naon ari ngaran khitan teh? Ngaran khitan teh palawi sadayana ngeureut atawi ngabuang kulit anu nutupan kepala panci. Itu si Oyon make kupluk. Itu teh si Oyon make kupluk. Digeureut dipicieun ka kita teh hitan gitu. Ngalamun lalaki mah ngeureut kuplukna si Oyon, lamun di awewe mah palawi sadayana diteuteuk sakeutik dagingna anu nyenol. Anu apa itu taeta saeutik ulah disumpungkeun kabeh atuh ka hade aparaji bejakeun gitu. Lamun disumpungkeun kabeh engke moal bageun syahwat awewe. Naon sababna aku diteuteuk saeutik eta awewe? Sabab mohon maaf genital eta anu disebutkeun G-spot. Wah, tersentuh eta geus ngelokok awewe geus teu kuat. Aya engal Gusti Allah lamun disentuh nu eta kitu sauranya Rasul hikmahna dipikeun saeutik teh ngarah teu gede teuing syahwatna cacak dipikeun saeutik 89% syahwat awewe. Mohon maaf itu ngarah teu gede teuing cacak dihitan awewe saeutik wah loba geuning awewe anu sirigilan lalaki leres mata tersebut lagi si kikil mau sahabat sok si sirimpi lah leres masya Allah barade mata makan leres masya Allah gitu masya Allah tadi istri mah saeutik anu menyenol eta nyentil eta diteuteuk saeutik ade ulah gede teuing bisi hilang sahabatna ulah teu dihitan bisi gede teuing deui sahabatna gitu. Ta eta pengertian hitan kumaha hukumna atapi sejarahna heula. Sejarahna palawan sadayana hitan teh menurut ahli sejarah memang berbeda pendapat. Ada yang mengatakan bahwa hitan itu telah terjadi pada sejak zaman Nabi Adam. Tapi ia menurut ahli sejarah kurang kuat. Yang masyhur palawan sadayana bahwa khitan itu terjadi pada zaman Nabi Ibrahim. Pada zaman Nabi Ibrahim. Dina ayat a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh batala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatammahun. Wa idh kala jinsi ingat dikala Allah menguji Ibrahim kan Nabi Ibrahim di kalimatin dengan kalimat-kalimatnya adalah hartos nama perintah dan larangan kalimatnya diperintah ku Allah beberapa diuji ku Allah Nabi Ibrahim dengan beberapa perintah dan dilarang dengan beberapa larangan tapi kanjeng Nabi Ibrahim tak tunduk patuh karena perintah Allah subhanahu wa ta'ala ti antawisnanya eta ketika diperintah ku Allah untuk berkhitan untuk disunat etana saur kanjeng Rasul laqad katana Ibrahim estu pasti parantos dikhitan berkhitan Nabi Ibrahim wa huwa banu samanina sana bil qadum dan beliau
berusia 80 tahun. Nabi Ibrahim dihitan nanti keur yuswa 80 tahun. Ari akang bapak yuswa sabaraha? Hah? Oh, 20 tahun. Kinten-kinten lah si bapak iya kinten-kinten mangsa kena 18 Nabi Ibrahim 70. Wah, berarti tradisi simkuring rada mendekati 70. Nabi Ibrahim dihitan yuswa 80 tahun. Kabayang tahliat laras teh bari itu edel dihitan aja lain ku peso, lain ku silet, lain ku gunting, bil kodum ku baliung teh naon? Kampak. Astagfirullah. Cek sebagian ahli tafsir mah disenakalkeun kana batu. Gusti Allah, kabayang aki ayeuna lamun teh manu aki dilek kecet. Gusti teh gerak. Ya Allah. Gusti Allah. Nabi Ibrahim mah dihitan teh 80 tahun. Sanaos anjeunna merasa berat karena memang manusiawi. Nabi Ibrahim itu memang berat dalam hatinya, ya Allah ngalaksanakeun ieu kudu deg-deg ari kumaha. Leres. Tapi Nabi Ibrahim mampu melawan hawa nafsuna, berperang melawan hawa nafsu, taat tunduk patuh kana ajaran Allah sallallahu parentah Allah. Maka anjeunna ngalaksanakeun khitan dina yuswa 80 tahun. Maka saterasna tradisi khitan, ajaran millah khitan itu turun temurun dari Ibrahim, kemudian ke Daud, kemudian ke Musa, ke Isa, sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi sawah Allah Ta'ala di Al-Quran, summa awhayna ilaika anittabi'a millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wahayna, dan aku wahyukan, kami nu agung wahyukeun ngawahyukeun gitu. Ilaika ka anjeun Muhammad naon ngawahyukeunana? Anittabi'a millata Ibrahim, kana kudu mengikuti ajaran millah Ibrahim. Gitu. Bahasana kadek garis bawahi. Saur Allah summa auhayna. Itu henteu summa amarna, bahasana summa auhayna, dan aku wahyukan. Lamun henteu make summa amarna, lamun amaro kalau lagi parentah itu sesuatu sudah dimaklumi, sudah diketahui, eta parentah. Tapi lamun auhayna sababkannya Rasul can apaleun ajaran-ajaran Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim dan seterusnya, nggak pernah mendengar, belum pernah membaca. Sabab Nabi Muhammad adalah seorang nabi yang ummi, leres teu bisa maca, teu bisa nulis, aya kumaha bisa mendapatkan informasi tentang Rasul sebelumnya, bagaimana bisa membaca Injil, bagaimana bisa membaca Taurat, karena beliau tidak bisa membaca, maka sama sekali Rasul itu tidak mengetahui apapun kecuali atas wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul mengetahui sejarah, profil, dan perjuangan jasa-jasa para Rasul sebelumnya itu atas bimbingan wahyu anu tancipkeun ku Allah Ta'ala kana kalbuna kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mantap bahasana summa auhayna, wahyu. Beda jeung summa amarna ilaika, dan aku perintahkan kepadamu misalnya. Tidak, sabab ari amaro mah marentah urang geus apal naon anu kudu dilakukeun, itu ari amarona jeung aturan-aturannya sudah kita ketahui, itu perintah. Maka ketika ada satu tata aturan itu pasti sudah kita ketahui, terus itu mantap bahasana summa auhayna ilaika anittabi millata Ibrahim. Millah bahasana ari millah teh palawagi secara etimologis semakna dengan syariah, dengan adin, dengan sirat. Lain singit ada sirat gitu. Ada bisi kenundukan. Oh cenah cek ajengan jejeng. Makna namillah teh sami jeung adin, dengan syariah, dengan sirit. Sabab nundutah ade mantap wajar ngaji teh heureuy saeutik leres teh marah teh nun duta. Alhamdulillah.
bios ayah heureuyang bios gitunya itu beres teh itu penting mah seuri bisa gitunya balik mama ilmu beres teh gitu. Alhamdulillah. Secara etimologis kalau bagi sadaya milah itu bimakna sirat syariah dan adin 20 hiji 2 hiji aduh berarti geus jam salapan setengah 10 tuh sak jam di pengajian 45 menit deh atau 20 menit deh wah itu kartos teh pangaosan teh disingkurin teh kartos pangatos teh itu salah urusin kuring lamun pengajian jeng lamun mustameng geus ngarti geus kartos teh Pak henteu cek urusin kuring jeng lamun pengajian mustameng teh ngarti-ngarti geus percuma dibeli oke beres deh ya Allah tapi kantos ya kantos nih berarti ayah otakan ya Allah tapi makna semakna dengan syariat adin lah hakosna apalagi ajaran bahkan lamun dikaji secara jauh secara mendalam apalagi kahade banyak orang yang salah mengartikan bahwa al-millah itu dimaknai dengan tata aturan perundang-undangan padahal itu bukan. Ya namanya millah itu semakna atau dimaksud dengan millah adalah semacam visi dan misi. Jadi ayat visi, ayat misi, ayat program beres ayat tata aturan. Mohon maaf, millah itu bukanlah tata aturan hukum legal formal lain. Nah, sebabnya singkuri nyebatkan bahwa millah itu bukan atau tidak memiliki pengertian legal formal hukum. Sabab para warga sadaya atas jelas. Ari secara akidah mah visi misi na sami sareng para rasul. Nabi Muhammad teh sareng para rasul sebelumnya ngan dina tata aturan syariah fikihnya beda. Dina tataran legal formalnya beda. Mohon maaf, ari secara visi misi akidah mah sami. Qul huwallahu ahad sambil apa sambil sadayana la ilaha illallah gitu. La nufarriqu baina ahadin min rusuli dina perkawis eta. Ngan dina tataran legal formal hukum syariah fikhiyah itu berbeda. Syariat nabi-nabi sebelumnya dengan syariat Nabi Muhammad berbeda. Contoh misalnya dina sholat, kalau lagi sadayana sholat ke zaman Nabi Adam diparentahkeun urus sholat duhur hungkul sholat subuh hungkul Nabi Adam itu kemudian sholat duhur sholat subuh kan Nabi Adam disyariatkeun hungkul subuh hungkul kemudian Nabi Sulaiman diparentahkeun sholat duhur hungkul kemudian Nabi Daud asar hungkul Nabi Isa maghrib hungkul Nabi Muhammad diparentahna isya hungkul awal nama ngan setelah Isra Mi'raj maka diwahyukan diperintahkan untuk melaksanakan sholat anu 5 waktu leres teh keger ajaran-ajaran sebelum nama beda Nabi Adam sholatnya subuh hungkul Nabi Sulaiman duhur hungkul Nabi Daud asar hungkul Nabi Isa maghrib hungkul sebelum Isra Mi'raj Nabi Muhammad oke isya hungkul sholatna aduh wa asna euy cek si bapak dalam menghirup ke zaman Nabi Daud cina asar hungkul we cina sholat atau zaman Nabi Isa cina maghrib hungkul itu Masya Allah Gusti Palwari eta beda-beda dina syariat anu berbeda-beda contoh deui ke zaman Nabi Musa masalah sanksi bagi orang yang kena najis ke zaman Nabi Musa itu pala bagi lamun kena kana anggoan ditek-tek dipotong acukna rak sukanana dipotong ke zaman Nabi Musa kalau kena kulit bukannya dikumbah bukannya dibasuh disempok coba bayangkeun lamun kena kana ieu najis disempok irungna keur manggeus pesek disempok
Aduh, Gusti, untung urang mah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara syariat berbeda-beda, syariat fikihnya beda-beda Pak. Ngan secara visi misi akidah sahih. Nyaeta la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni atafaqina azan. Masya Allah, sami kul huwallahu ahad. Dina segi akidah. Ngan syariah legal formal benten-benten. Kayak gitu para sadayana. Jantan para wargi sadayana, urang teh umat Nabi Muhammad diperintahkan harus mengikuti milah Nabi Ibrahim. Bahasana milah ajaran Nabi Ibrahim. Ngan bukan dalam pengertian tata aturan legal formal ngaku urang dilaksanakan sadayana gitu. Di antawisna adalah hitan, apalagi tak hukum hitan kemudian apalagi menurut para ulama aya anu ngawajibkeun aya menyebabkan sunnah. Cik jumhur ulama madhab Syafi'i kemudian Maliki Hambali jumhur ulama nyebabkan bahwa khitan teh wajib. Tapi cik madhab sebagian Malikiyah jeung Hanafiyah sebagian bahwa hukumnya khitan itu sunnah itu. Namun Imam Hanafi sendiri mengatakan meskipun hukumnya sunnah, tapi sunnahnya sunnah syiariyah, syiar untuk membedakan antara muslim dengan non muslim. Maka beliau berfatwa jika di suatu negara ada orang-orang warganya menolak untuk berkhitan, maka wajib diperangan. Saur Abu Hanifah sanajan hukumna sunnah sababka bedakeun antara muslim sareng non muslim itu. Mentak ayeuna loba orang-orang Kristiani mah tidak berkhitan ya. Padahal palagi lamun ku urang ditingali karena kitab Taurat yang Injil, baik perjanjian lama maupun perjanjian baru, baik itu Barnabas maupun Lukas mengatakan bahwa Yesus Kristus atau Isa Al-Masih pun bersunat.